sifat rohmani. Pak Ros hari kundulur kidalang Haji Ayah Nadawi di Nadawi di Maha Suci kidalang Yuki Amarwati mangga diantos Nadawi di Maha Suci sawasiwi gerak pahajat ibu hajat Siliwangi. Aya undulur Kang Joki ek manjar dari nada jembar nada jembar ampurana nyangakeun pahajat ibu hajat alah di Gusti nada di api di jaring nu di payung nada di raksa di jagi ari kembang gadung Allah kumaha cenah wa lagu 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 buhun pahajat sayang aturan cenah pahajat sareng ibu nadian ari lumayan mah ibu hajat Ajuki panglipur ma duh alaiya pahaja kembang gadung nuka hatur nyangkakan ya pang bakti nadaka sarika tapi pang bakti ma ibu hajat pang bakti di sawasiwi dolongan di sawasiwi ela ela hari muji syukur oye muji syukur hari kaya hajat ibu hajat ampun uji syukur kaya aku anu sifat aturan apa hajat sarang ibu nak
ku sarang ibu nanu bae. Dita musik we. Wah ya ya ya. Tapi dari Kaena hayala. Ei oi ei. Nada sapet pangriksa. Aturan ibu marek ku sanu bae. Nada sapet pangriksa. Bapak Markus majang engga diantos. Lumayan panglipur mantan aduh malaya mangga orang sasaran majangkan senika kuma seni surat orang kawong sari nubaragan seni Sunda tuturunan dunungan warisan karuhun urang rengse kapihaturan anu bae lagu bubuka.